Tekaraos, para mitra, aduh, nincak bagian ke-25 dongeng tegeringnya. Getih karangan Kileksa. Sadintan dua episode, para mitra, di-upload nanti. Namun benten waktos, gitu nya. Benten waktos, ku admin, gitu. Mangga nyangakin para mitra, ya dongeng karangan Kileksa, getih, atanapi, juri gulu, cenah. Juri gulu, ih, siun, li. Ih. Namanya kayak dongeng itu udah mentah emuk tos na juring cuma namanya kita dongeng para mitra dongeng dia di hade-hade sangkan saya di alus-alus sangkan payus di reka-reka malar siga para mitra ayo dongeng waktu itu ayo dongeng karangan Kileksa di bagian ke-25 juri gulu atau napi geti geti atau napi juri gulu para mitra yang ngakin baik kade ulalali nuti acan wel subscribe loceng serang like na di toel baik nu pada komen komen naun baik oge mangga yang ngakin baik suku maka hoyong salah jeng nadu sering mang jage maca komen para mitra sok resep oge maca komen kayak biasa baca dongeng kayak baca komen Bang Jaya. aduh sok yang siri ongko kitunya para mitra mangga nyangakin bae atuh carios nyambung karangan Kileksa namina getih tapi juri gulu dina bagian ka 25 wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade nerasin hanca dongeng nu katina kamari, carios nyambung anu judulna nyaeta naon para mitra sadaya, judulna teh Getih karya Kileksa. Atuh ye dongeng kahaturkeun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun mugi acara ieu tiasa digemakeun. Para mitra kaum dangu, upami telepat ayeuna teh nincak bagian ke-25. Mugi-mugi para wargi sadaya ieu acara tiasa nyugemakeun atuh kasugri kaum dangu sadaya Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun bae. Mangga wilujeng ngadangukeun mudah-mudahan acara ieu tiasa nyugemakeun. Para mitra anu mulia, harita Andi Pastel Rewas. Kadatangan ku Widaria teh para wargi sadaya kumargi. Teterang ti anggana yen baris kadatangan ku Widaria. Oh, reka kan sok atuh ka jero. Sugan teh jalma teu puguh sabab wayah kieu luntang lantung kene. Batur mah geus ngararampi wayah kieu teh. Ieu mah kalakal luntang lantung. Sok ka jero. Cek Andi Pastel baris sup ka jero dituturkeun ku Widaria. Gek duanana dariuk dina korsi. Kaayaan harita mimiti sepi di imah teh jiga teu aya sasaha. Moal ngaganggu pami abdi bade sumangem sakedap, ceuk Widaria. Ngamimitian nyarita harita teh para mitra panon melongkap pribumi. Ah moal aya naon jang? Tadina mah Akang teh rek Mang Ili ieu teh rek ngadon di ditu ngenong sabab di imah beubatur barudak keur arulin ka ninina. Untungnya ujang kaburu datang. Nah, ya perlu naon kitu jang? Andi Pastel nanya bangun panasaran panon melong ka Widaria. Nyanuhun atuh Kang, kieu maksud teh abdi teh dipiwarang ku Kang Subana kanggo ngangkir Akang di haturanan linggih karo rompok ayeuna pisan. Mugi ulah henteu saurna teh margi kalintang pentingna, ceuk Widaria sopan. Meninggal huleng Andi teh manehna ngarasa heran. Ah, naya naon jang? Kekeh lah. Walau kadahe karican pugu perlu nama sama bisi rek dikitu kieu. Cek Andi Pastel bari seuri. Kieu saleres nama Kang. Abdi teh nuju bingung milarian pibaturan kemit margi pun wina teh can mending kene. Ari wengi sok loba gangguan, tah kumargi kitu butuh ku pibaturan ngobrol sangkan teu ngaraos tunduh. Etang-etang ngarona we ieu mah wayahna tu baturan nyaring di rorompok. Ulah salempang da bade diburuhan. Moal ngagapalahkeun ka Akang malah. Tak kitu saleres nama. Rupi nu miwarangna teh Kang Subana. Ceuk Widaria kapaksa ngabejakeun kaperluanana. Lantaran lamun henteu bisi Andi Pastel teu daekeun, malah harita ge rada kerung semu bingung. Da geus ngadenge ti batur yen ka imah Bu Warti sok aya jurig hulu cenah. Nah, jeung saha baturna jang? Jeung deui ka mana ari Pa RT jeung Palebe? Apa nu sok kemite eta lain? Andi Pastel taletenaker.
Muhun ay biasa nama Pak RT palabay sareng Mang Uu. Nanging kumargi Mang Uu nuju ka papatenan kapaksa tu Mang Uu teu tiasa maturan. Malah Pak RT ge moal cenah nu bade teh ngan palabay wungkul. Kitu ge sumpingna teh bade rada wengi da bade tahlilan heula di bumi na Mang Uu. Atu nu bade maturan Kang Waina mah teu aya, nyang haja tukang Andi we. Ngahaja dita naon teh di angkir sajabina oge di Mang Sahli. Tak itu Mang. Kang mugi we sing hawatos ka abdi ceuk Widarya bakatku hayang dibaturan. Oh kitu. Ari Mang Sahli geus sanggup pencan. Tadi teh teu kapendak nuju ka masjid paling oge rada wengi panginten tangtos bakal sareng kapal sareng palabaya ka sumpingna. Nanging parantos ditarasakeun maka mina sarta diidinan ku mina oge, jawab Widarya Darya pisan. Duhnya dikitu mah tuh hayu atuh. Ngan akang mah daek sotenan lain pedah rek diburuhan. Dan ajan tibur teu diburuhan geuna moal burung daek aya. Hayu salsema ari ayeuna mah es tukeur kabeneran wungku ieu. Akang teh di dieu sieun sorangan teh da barudak jeung indungna keur nganyangkan inina ongko. Atuh tadina mah rek ngadon sare ka Mang Ili. Tapi moal tulus ayeuna mah lah. Tentu bakal ka imah Ujang we. Urang sakalian ngariung di ditu bari ngobrol. Da akang teh geus siap ieu teh ieu. Yuh, urang init ayeuna. Cik Adi Pastel meni haget naker. Teu hese ari geus dijelaskeun pamaksudana mah da asa boga pibaturan ngobrol. Nuhun atuh Kang. Abdi ge bingah ari kitu carana mah. Mangga tuh urang mios ayeuna. Bilih pun biang ngarep-ngarep ongko. Jung Widarya nangtung tuluy kaluar ti imah dituturkeun ku Adi Pastel. Cepret panto dikonci tuluy duanana laleumpang ngajug-jug ka imah Bu Warti. Kaayaan geus rada poek lantaran geus liwat magrib. Gaang jeung jangkrik geus reang disarada ti kajauhan sok kadenge aya anjing nu babaung. Sora meni lambat mata keung jiga nu ngahaja ngalalewang kana keur sieun. Dina kaayaan kitu teh lalai badot patingkalayang dina tangkal rambutan ricit disarada matak namahan sieun. Widarya jeung Andi Pastel pating juringkang leumpang dinu poek. Leumpangna teu bisa gancang lantaran meni caneom asa karago. Jeung deui teu weleh pating lalieu ka tukang lantaran sieun aya nu nuturkeun. Asa keung nya Kang kumaha mun aya nu ngudag yeuh. Rek ka mana kabur ngarasa lamet. Asa teu puguh rarasaan teh abdi mah. Widarya nyarita bari ngareret ka tukang, marehna ngarasa sieun jeung keung. Wah, tong sieun-sieun jang da moal aya naon, namalah sing gancang. Tembal Andi bari ngagedig jiga nu gagah padahal sarua manehna geus sieun. Tapi Kang sora anjing meni pating cungung mata lawangnya. Jiga aya setan nu marakayangan. Ceuk hiji kolot ge kitu saya totonen rek aya setan cenah nu liar dina tempatna. Ih, kumaha mun megatan pijalanan Kang? Ih, ulah diwawas atuh namna-namna leumpangna sing gancang. Ceuk Andi Pastel rada keuheuleun. Da puguh tamah sieun bae tapi Widarya teu bisa leumpang gancang. Da puguh sajabana ti poek teh jalana rumpil sabab ngaliwatan pipir imah ditambah deui ku sieun atuh meni pating karayap bari ngararasakeun ka sieun. Barang keur leumpang kitu dina tangkal sawo anu ngarumpuyuk aya nu disada cucuitan. Beg Widarya jeung Andi Pastel ngarenya greuwas. Manehna leumpang ngarandeg duanana tangah kana tangkal sawo. Mun caang mah beungeutna bakal katarapias dahun tunage meni norok tok. Kang, Kang, aya naonnya? Buat juring hulu, Kang. Ih, sieun. Widarya unur-unuran bakat ku sieun. Keduk bujurna kana beuteung Ani. Kurubug Ani Pastel ngagurubug lantaran reuwas aya nu ngadupak. Da puguh henteu katempo prak tonggong Widarya ditepak. Ulah munur ieu beuteung ka sigeung bujur. Duh. Loh, ulah nepak tonggong Kang sieun Kang. Tembal Widarya bari muringis dua nana silih cekel lantaran sieun ditinggalkeun. Alah lah, ulah ningalkeun jang ongko akang rada kotokeun yeuh. Cek Andi Pastel bari tipe pereket nyekelan baju Widarya. Widarya muntang kana leungeun Andi Pastel dua nana silih puntangan pating kuriling dirinya kene. Kaayaan beki mata keung dina tangkal sawo kadengin ngaguru prak ciga aya kelong nukeur parabutakan. Dari cit disarada tapi kadengnya mata keung jeng sieun da puguh nu duaan teh keur geumpeur hatena. Wah, kelong merenjang nu kitu mah. Soklah maju deui, leumpang deui. Ulah muntangan kitu lah bisi labuh, sok-sok maju jang. Cik Andi Pastel bari tangah, ongkoh nyebut kalong tapi kasieun mah teu ngurangan. Hayu Kang ulah deket-deket ka tangkal sawah. Sok aya juri dan tangkal sawah mah Kang. Oh iya,
sok tiula lumpangna tapi ulah nyekelan calana atuh bisi ngorosot. Adi pastel harita teh nepak leungeun Widaria. Dua nana maraju deui beuki lila beuki jauh tina tangka sawo gede. Widaria rada soak ngaliwatan kadinya mah sabab bareto keur leutik sok ngadenge beja yen di dinya sok aya Ratu Kelong nu mata kacida sieuneunana malah Andi Pastel ge kungsi ngadenge. Atuh jadi sarieuneun Andi jeung Widaria teh parawargi sadaya. Dua nana teu ngaromong deui terus bae laleumpang pating katayep jiga bangsat hayang gancang teu bisa dapoe. Sanggeus jauh tina tangkal sawo srog kaburuan nu lega. Didinya mah bisa gancang leumpang teh tapi kakarage kira-kira 10 lengkah. Kolebat aya cahaya lir kilat brai caang sakilat. Breh dihareup aya nu ngalayang yakin juring hulu nu geus ngabinasa anak Mang Uu. Astagfirullahaladzim. Aya juring hulu, Kang. Ih, itu kumaha ya urangnya, Kang? Ka mana ngaliwat? Ih, sieun, Kang. Ceuk Widaria bari mundur deui. Tuluy muntang kana leungeun Andi Pastel dua nana silih cekelan sabab bisi ditinggalkeun. Waduh, kumaha tuh nyejangnya? Ih, yuh ka ditu jalan ka ditu ka ditu. Cek Andi Pastel nunyu ka beulah kaler. Kadinya mah rada caang meusan ku lampu ti imah, tapi jalan heurin mun aya naon-naon mata kese lumpat. Ah, sieun kadinya mah Kang, urang kadinya mah kasih stremok. Ceuk Widaria bari nungtun leungeun Andi Pastel. Dua nana pating karayap bangun gugup jajantungna geus teu katahan ratu bae salilana. Dina kaayaan kitu hiuk-hiuk aya nu nyamber luhureun. Si Jaya Julang atawa Entog anu hiber luhureun, rei bulu punduk nu duaan teh pating puringkak. Suku karasana leuleus lantaran sieuneun kabina-bina. Aya naon nyajangnya? Juri getawa setan itenya. Harita Andi Pastel ngaharewos leungeun muntang kana tak-tak Widaria. Ari Widaria nyekelan baju Andi. Juri gulu Kang, yakin katempo sakolepat basa aya kilat. Duh, kumaha urang teh Kang mangkaning ka imah teh jauh kene nya. Widaria harita ngeteyep leumpang lalaunan silih puntangan jeung Andi Pastel. Atuh leuwih lila leumpang teh mangkaning kalah kabeuki sieuneun. Anjing babaung taya repehna hawati ismata keung. Nupating harius beuki mineng atuh kalah kanamaan keung pikeun anu duaan. Tapi najan bari jeung sieun oge para mitra, dua nana bari saanyong ka imah Buwarti. Tuluy lalumpatan paheula-heula muru panto, jeger Widaria dengar panto kawas nu mabok. Berai panto muka puguh we nu di jero pating gurubung. Plus Widaria jeung Andi Pastel arasup ka imah, perug panto ditutupkeun deui. Tuluy pating katayep ka tengah imah kasampak teh Subana jeung Buwarti katut Sapitri keur cara lawak bakat kureuwas. Di tengah imah meni jiga rumah sakit lantaran aya nu sare ngagoler dina kasur ditungguan ku tiluan. Waduh, ngadeureuwas wae na kunaon ari Widaria ngadonubruk panto jiga nu teu hidem. Itu budak meni ngalempreh bakat kureuwaseun. Cek Subana bari mureleng ka Widaria rada keuheuleun da puguh sarereage meni taya getihan bakat kureuwas. Komo Ibu Warti meni ngalaketeye jiga anu dipupul bayu leuleus bakat kureuwas jeung sieun. Duh, hapunten Kang lah kuring teh diudag-udag gujuring hulu nyamaran ke di palebah tangkal sawo nepi kaburuan. Bisi teu percanten mamang we taroskeun ka Kang Andi. Itu suku jeung leungeun geuduh meni kalotor kieu urut labuh. Widaria ngareret ka Andi Pastel tuluy ngeprukan baju nu kalotor. Aya juring hulu. Ah, nanya Kang, Subana teu percayaeun. Ari Widaria jeung Andi Pastel can wae ka ngajawab gek dariuk heula bangun cape. Malah mah napas ngahegak kesa ngucur saluar awak. Tikoro asa garing asa kasiksa kurasa sieun. Leres Jang, aya nu megat ieu teh. Mimitina mah kareret sakeudeung kacaangan ku cahaya kilat. Satresna Akang jeung Jang Widaria lalumpat bari diudag-udag ku angin pating hariuk kana punduk. Jiga aya julang we tawara Raja Wali nu hiber luhureun sirah, kitu Jang. Ceuk Andi Pastel ngajelaskeun pangalamanana. Atuh meni ngajenghok Subana teh ngarasa reuwas bisi juring hulu datang deui ka imahna. Buwarti jeung Nyi Sapitri dua nana teu barisa nyarita ngan ukur silih reret bangun hariwang. Tetelah marakayangan geuningnya. Kumaha mun datang deui ka dieu mangkaning palebe can datang sigana mah rada peuting ye. Tapi keun bae lah susuganan ulah aya nu datang setan teh.
sing jauh we nyingkahna lah. Ari Mang Sahli kumaha ieu teh daekeun atawa henteu? Nah, henteu kabawa ka dieu. Subana nanya deui lantaran ngarasa salempang bisi teu meunang pibaturan. Teu tepang tadi teh Kang, sabab geus init manten ka masjid. Tapi parantos talatah kambina sangka dibejakeun jeung dititah ka dieu. Jawab Widarya Darya Naker, ayeuna mah rada tenang haten. Sunari Akang bade dipiwarang naon ieu teh Jang? Kanggo naon piwarang ka Akang teh ka dieu teh asara leuwas ieu teh. Ani pastel api-api canyaho. Hayang meunang katerangan nu yakin ti Subana. Iye Kang. Langkung ti payun abdi teh ngahaturkeun nuhun ka Kang Andi nu geus kersa nyumponan pangonang abdi. Dupi maksadna abdi teh hayang dibaturan kemit di dieu. Sabab budak canjag-jag pisan sedengkeun lamun peuting sok aya nu ngaganggu. Geuning bieu ge kaalaman ku Kang Andi, tah eta teh sok ngaganggu keneh. Tapi ari aya nu nyaring mah tara sakaligus ngaganggu, da kagokeun meureun. Komo mun urang daek babacaan mah. Sok kabur deui ngajauhan. Ngan lamun bongo sok datang deui. Takulantaran kitu abdi teh butuh keur pibatureun nyaring. Nyangga haja ngangkir Akang ka dieu pikeun maturan abdi di dieu. Kumaha teu kaabotan Kang? Cek Subana bari neuteup ka Andi Pastel nu harita keur ngabandungan bari ungut-ungutan tanda nangarti. Kitunya ka harto satu hari kitu macarana. Mangga Akang bade maturan ka Ujang sakulawargi. Tapi Akang teh ngan ukur maturan we wungkul sabab ari ngalawan jurig mah teu bisa Akang teh. Malah tadi ge kacida sieuna Akang teh. Temal Andi Pastel bari seuri ras ingat basa tadi silih tuyun jeung Widarya bet kawas budak leutik bae. Nuhun atuh Kang regreg abdi Widarya batur mah sabab aya pakeur pakukumaha moal cuang cieung teuing. Wayahna Kang ku abdi di perih pati ulah kulem tepi ka enjing sabab upami kulem mah teu aya hartina. Ulah salempang lah abdi ge mah aya mah pokona mah gaduh perhitungan. Moal ngagawekeun ka Akang kalayan gaplah sangtu we aya balitunganna engke. Cek Subana deui ditambah nyarita kitu lantaran bener-bener butuhna ku pibatureun. Ah, teu kudu bulatang balitung jeung Akang mah Kang, lakeun bae da kawajiban silih bantu urang mah. Jeung deui da kabeneran we ieu teh Akang ge di imah teh weh batur keur ngomong teh. Asa keung jeung sieun ari sorangan mah. Da ayeuna diajak ka dieu, nyatu bungah we Akang teh bisa maturan ngobrol ka Ujang. Atuh Akang teh sieun teuing deui, keun bae lah tong loba aturan jeung Akang mah. Urang silih bantu. Cek Andi Pastel bari seuri. Subana jeung kulawargana barungaheun. Keur kitu dihareup kadenge nu ngatrokan panto tapi teu aya nu nguluk salam. Nu ngariung meuni ngarenyag sabab ruas bisi aya jurig anu nyeliburi aya setan anu mindah rupa. Jep nu ngarobrol jempe deui nu di luar kaciri ti iseun jeung teu aya nu kadenge. Lila-lila mah nu ngatrokan teu aya deui tapi tetep teu aya jalma nu uluk salam. Rai bulu punuk nu ngariung pating puriding pating puringkak meuni asa kandel. Jurig Kang, kumaha nyingkahkeunana yeuh? Kaning eueuh palebe cing atuh singkahkeun Kang lah ulah diantep kitu keung. Widarya luak rieuk bari nyarita malah mah ngusapan punuk da puguh sieun. Cicing heula Widarya. Cicing dengekeun sing benerna eta teh jelema atawa setan. Mun jalma tangtu nyarita lamun setan tangtu jempe. Temal Subana tetep tenang sok sanajan ari hatena mah pinuh ku pertanyaan. Keun urang tempo ku Akang. Cik Andi Pastel bari nangtung. Lewas harita kahareup rek nempo nu ngetrokan panto barang jol ka tepas koceak. Andi ngajerit lantaran aya nu kakalayangan duareun imah. Matana hurung meuni ngempur ka tempo tina kaca panto. Wow, jurig! Kajeleng Andi luncat ka tengah imah. Panon burial buncelik baham calangap bakat kureuwas brek diuk dina urut tadi. Bari molotot teu ngiceup-ngiceup puguh we Subana jeung nu sejen kageteun. Jaba sieun deui lantaran geus kacipta pibalukareunana. Aya naon Kang? Sareng saha nu di luar teh deui? Harita para mitra sadaya. Subana nanya bari mencerong. Waduh, cilaka Jang, aya nu nyamaran kaca. Eta buukna meuni panjang, matana hurung meuni bolotot. Sihung narangeteng, tapi ngan huluna wungkul. Yey, letahna ge meuni ngeleel Jang. Cek Andi Pastel para wargi sadaya. Waduh, kumahanya? Sawak Akang mah. Hari tete Andi Pastel ngeleper beungeut napias kawas mayit tayohna bae baluas nempo jurig hulu. Astagfirullahalazim. Nah, geus aya deui bae.
Kade sararea sing hati-hati ulah sararea peting ieu. Oge ye jaga wina. Bisi disamar deui kunu kitu patut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Cek subana bari terus babacaan. Jep. Kaayaan di imah jempe Nyi Sapitri jeung bubar ti pagulung-gulung duaan bari ngadeukeutan Nyi Wina nu ngalempreh dina kasur. Ari dihareup kadenge para mitra nu ngetrokan panto beuki lila beuki tarik jiga nu nyungkun. Subana beuki soak lantaran haben bae babacaan ge taya gunana. Asa teu dipalire ku juring hulu kapaksa subana eureun heula babacaan. Tuluy lumpat kacai rek wudu teu lila geus balik deui gap kana Yasin nu tara jauh jeung manehna pok ngomong ka nu ngariung. Ulah gugup teuing babacaan sabisa-bisa. Ari kuring rek maca Yasin sok ngamimitian ngagugu teuing kasieun. Kalayan teu nunggu jawaban paralak subana maca surat Yasin. Ari nu sejen pating karunyem sabisa-bisa tapi dibarung ku rasa sieun. Bulu punuk menipu mating pating puringkak. Asa kandel ngawig-wig asa raridu. Nu babacaan tara puguh ka ditunangan ukur beres mimitina wungkul saterusna mah musam-masam mamam-mamam teu puguh kawas nu kumarurung. Ngaso heula para mitra. Para mitra kaum dangu, kocapkeun di luareun imah harita teh bener-bener aya deui jurig hulu, muka kalayangan ngurilingan imah. Sakapeung mumul kaluhur sakapeung nyirorot kahanap tuluy nyamran panto hareup jiga nu hayang ngaheureuyan. Tapi nu sanyana mah lain ngaheureuyan manehna teh hayang asup. Tapi asa aya nu ngahalangan jiga aya pager ipis nu kacida kuatna. Buukna nu ririaban ngadupakan kaca nu hirna ngade-kadenge jiga nu kaketrok. Kalayang si jurig hulu kaluhur deui tuluy muter luhureun suhunan. Manehna ngarasa jengkel sabab hayang asup teu bisa bae. Ngurang aja leh ya, aing tu bisa asup leh ya. Ayana anu ngahalangan ka aing, tapi ah moal bisa dihalangan aing mah. Dendep sia budak nu aya di imah kudu dihakan di sia wae. Ek diserot gedihnya serot, digayem wae nyam nyam nyam. Cek jurig hulu bari kakalayangan di luhureun imah siganu ngalayang. Ngalayang nate para mitra. Siganu malakal maot nu ngincer mangsa. Kaayaan harita kacida mata keungna anjing babaung taya kendatna ditambah ku sora koreak jeung jurig. Jeung manuk jurig. Jiga dileuweung atuh nu araya di imah kacida sieuna lantaran beuki peuting teh kalah ka beuki geuman. Matak teu baretah cicing. Sedengkeun si jurig hulu tuluy-tuluyan neangan kasempetan pikeun asup ka jero imah sabab kahayangna nyerot getih budak sangka dirina jag-jag jeung seger deui. Eta jurig sok leuleus awakna lamun canyerot getih budak. Sok sanajan awakna mah teu katempo da ceuk rarasaan jurig ceuk manehna boga awak. Nu matak taya seubeuhna nyatu teh lantaran getih nu diserot ku manehna teuing ka mana terusna beuheungna sok ngucur bae getih seger katempona mata kukurayeun. Si jurig para mitra sadaya disada deui nurutan manuk jurig. Mesok disada peuting tuluy disada nurutan ungkut-ungkut sakapeung jiga ajag sorana robah-robah estu matak maruringkak bulu punuk. Di lembur Ciberod kacila geumeunana kaayaan kalah katambah parna. Musieun jeung keung teh ayeuna mah lain ngan bubar ti jeung kula wargana bae tapi sapangeusi lembur kabagian keung jeung sieun. Kocapkeun, di imah mang lebe harita teh para wargi. Geus tarap ti rek ngajug-jug ka imah bubar ti. Lantaran geus janji rek datang malah mamang sahli nu ditalatahkeun ge geus nyampeur ka mang lebe. Tapi rek init karagoh ku rasa sieun lantaran kaayaan harita asa tamah keung. Jurig hulu tuluy-tuluyan ngancam ka sapangeusi lembur. Dina kaayaan kitu mang lebe jeung mang sahli ngaharuleng bae bakat ku bingung asa hoream incah tapi lila-lila mah mang lebe sadar yen janggina kudu dicumponan. Bang Sahli, kumaha niat mamang ayeuna? Narek datang ka imah bubar ti atawa moal? Lamun arek hayu urang bareng jeung kuring, lamun moal geura balik da kuring marek init ayeuna keneh. Punten euy leungar rusuh kuring mah. Oh, duka tunya sieun kuring mah pala bae lah. Eta suara manuk jurig meni-meni titing karya kitu.
anjing babaung taya eureuna keung lah cicing lah kuring malah. Tembal Mang Sahli bari murungkut mulan sirah ku sarung. Teu bisa mang kuring mamelang kawina. Mang kaning geus disanggupan rek dijaga ku kuring. Jeung mun telat datang bisi leungit deui, leungit manten. Sabab kuring ngarasa yakin setan umara kayangan teh geus bijil tina sayangna. Tak kulantaran kitu kabaksa kuring rek init. Jung palebenang tung tuluy taki-taki rek init ka imah Bu Warti. Kuring milu atuh da hoream balik ka imah sorangan mah. Bisa di jalan anu megat deui wah urang bareng we palebe. Akhirna Mang Sahli oge milu jeung ka palebe geus kitu mah berala leumpang najan bari jeung sieun ge maksakeun bae. Di luar para mitra sadaya kacida poekna. Palebe jeung Mang Sahli patingkarayap bangun ripuh sabab rek mawa batre teu boga. Rek mawa obor teu kaburu da tadi mah di luar teh teu paroek pisan. Jeung desok kacaangan ku lampu ti imah tapi harita ngadak-ngadak poek meni merdong kawas mah listrik teh pareum. Bu, cilaka mang poek yeuh di jalan. Palebe bingungeun. Wah, urang keur yeuh pa ulah wakasieun atuh. Temal Mang Sahli bari ngeleper. Ngomongna teh jiga nu wani tapi hatena mah peot. Lain sieun ai selumpangna. Kuamun ti gubrus kalomang nu jero mangkaning aya lombang di dinya teh. Palebe nempas deui. Marayap ya tuh lah gancang teing. Jep dua nana jempe sepating karayap dinu poek tapi untung telila. Hari sabab kaburu caang kulam putih imah nuaya di sisi jalan. Listrik kurung deyi palebe jeng Mang Sahli bungahun. Lempang rada garancang tapi kabungah telila. Sabab haripun ayah nuka kalayangan jelas pisan kacaangan kulampu. Buuk panjang ririaban mata hurung meningempur. Kepeng pala bejeng Mang Sahli ngarenjang sabab dua nana barang nempok kana eta makhluk. Rang dua nana eureun tuluy marelong ka hareup. Kurelat aya di nuka tempo yakin juring hulu nuka kalayangan. Jiga keur nyamaran mangsa da meningah hius tari. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Aya naon di hareup mang ka tempo atawa henteu? Kamana ayeunanya? Cek palebe bari melong ka hareup tuluy tangah bakat ku hayang sidik. Tapi ayeuna mah eueuh rei bulu punukna muriding sakujur awakna karasa panas tiris. Juring pa aya ririaban hideung. Sieun kuring mah. Cek Mang Sahli bari muntang kana leungeun palebe. Bujur meni rarempodan suku ngaleper tuur nyorojod teu katahan huntuna noroktok. Akur jeung panon kuringnya. Mun kitu mah yakin atuh. Aya nu kakalayangan lantaran megatan pijalaneun, tapi unta ulah gugup babacaan mang. Sok maju deui lalaunan. Tapi kudu bari waspada ulah muntangan teuing yeuh. Dah, isi beurat deui, sing tetep geuna moal naon-naon sok. Cek palebe bari ngalengkah deui lalaunan. Sedengkeun Mang Sahli teu nemah deui huntu kalah ka noroktok boro-boro bisa babacaan kalah ka humaregungeun teu pugu. Para mitra anu mulia dua nana maraju deui tapi kakarege kira-kira 10 lengkah. Sewot aya nyamer ka hareupeun hius angin karasa nebak beungeut rei bulu punuk palebe jeung Mang Sahli muriding. Sakujur awak pating sariah ka sapanas tiris, selengseng bau menyan heok bau hanyir atuh meni calangap Mang Sahli teh. Sieun kaliwatan meni teu bisa nyuara deui. Masa heula para mitra. Para mitra anu mulia, palebe teu cicingeun gancang metakeun pangabisana. Mapatkeun jampena pikeun nyinglar setan siluman ngahaja ditarikeun meni norolang. Bubuhan lebe geus loba pangalaman najan sieun sarebu sieun ge masih keneh kumawasa kana dirina sarta bisa ngadalikeun rasa sieun. Akhirna kaayaan robah deui rada tenang meusan. Di luar kadenge sora nu hiber jiga nu suat seot nyamaran palebe jeung Mang Sahli. Tapi henteu keuna da asa kahalangan ku pager nu hawana panas. Tungtungna jurig hulu mumul kaluhur mata gular giler kahanap. Ciga heulang nu ngintip anak hayam kerung aya angin ngaguru handaruan tatangkalan pating pelenon. Mang, Mang Sahli, eling mang. Palebe ngaharewos. Ling eling, jawabna pegat-pegat. Terus muntang kana leungeun palebe karasa tiis meni jiga mayit bakat ku soak meureun. Tenang mang, tenang yuleumpang lah. Rada gancangan mempeng si setan keur kaluhur.
kukuring katempo ngabelesat kaluhur tapi ngan sakolepat yuk lempang deh bari bebacaan ngarah teger mangga mangsah linga deg-deg keneh tekuatin kusiyun awak meni nyorolok pinuh kukesang palebe jeng mangsah libeki deket ka imah Buwarti malah akhirna maasup ka pakarangan didinya rada caangku lampu ti tepas hareup tapi samemeh tepi kana panto blug aya nu ragrag hareupeun palebe ret direret kuduaan meni bareng barang bre hulu jelema meni nyangereng matana bolotot semu hurung letah ngelela sarta burahai beureum ku getih buk ngarungkup taneuh arih puheungna jiga nu nyakcelakan keneh ku getih. Hulu, Mang Lebe hulu. Mangsa Li Soak. Manehna gegerewekan si Ganu Gelo. Tuluy ajret-ajretan ka tukang bakat kusieun, palebe ge kabawa borangan, ari nempo kitu mah jeleng luncat ka tukang tapi pipikiranana jejeng keneh teu jiga Mang Sahli. Jurig seuri bari terus ngagorolong hudag palebe. Cerit Mang Sahli ngoceak deui. Palebe ngudag, hulu ngudag. Awas, palebe ngudag. Cik Mang Sahli bari lompat ngajauhan. Atuh deregdeg Mang Sahli lompat beuki tarik, palebe mani bingung. Manehna teu wani lompat tapi ngan ukur unur-unuran lalaunan nyingkahan jurig hulu nu ngagorolong jigabal. Eta juri gulu teh para mitra seuri bari terus ngagorolong mudag palebe. Para wargi sadaya kadenge deui aya nu seuri ari datang ti hulu jelema teh gogorolongan buuk naririaban. Mata kasoak mun ningalina oge para wargi sadaya. Mata kukurayeun tapi palebe mah teu gugup. Deui munur lalaunan bari babacaan ngusir juri gulu nu ngahalangan pijalaneun. Tayohna bae ta jurig hulu ngarasa jengkel hayang nyingkahkeun palebe ti imah Buwarti sangkan teu jadi panghalang keur dirina. Kitu jiga namah tapi palebe ge lain jalma atah-atah. Manehna sakuat tanaga satekah polah merangan jurig hulu ku jampe anu mati. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mabur sia setan. Cik palebe nyentak. Nah atuh para mitra sadaya. Pelesat juri guru teh kabur kaluhur. Cerit kadenge jejeritan tarik pisan. Sora kadenge ku sapengeusi lembur. Kaayaan beki keung jeung geuman di jomantara kadenge sora nu ngaguru. Pek sia. Kumawani ngahalangan aing sia kurang ajar. Rek nanahaon sia keuheul ka aing. Geus bungkus sia nu jahat deuleu. Cik palebe kukulutus bari tangah. Katempo aya nu hurung kokolebatan lir kilat sakapeung nyirorot ka handap tapi sok ngabelesat deui ka luhur meni pulu. Sabuat palebe tangah para mitra sadaya loba kalong meni ngabring patinggaya bag minuhan langit. Sorana patinggah rebos jeung pating karoak eta kalong hiberna ngurilingan luhureun imah Buwarti bari haben disarada meni rame patemalan. Di antara napating geraya bagna kalong aya nu suat seo tarik pisan siga alap-alapnya meranpi itrupana koneng semu hurung eta teh jurig hulu nu keur ngarasa lieur keuna ku elmu palebe tapi teu nyerah kalah kanamahan galak ciga nu gemes hayang ngancurkeun eta lemur malah kadenge soranya kakak nyirihil kadenge sora nu seuri meni tarik pating saleor di jomantara ngaguruh dituturkeun ku sora angin nu nempo kaayaan kitu meni rada curinghak. Muring hak bulu punuk palebe oge hatena miris sabab jurig hulu teh kalah kanangtang. Cilaka. Batak bahaya kieu mah yeuh. Duh, kudu kumaha ngalawana yeuh? Jeung di kamana ari Mang Sahli bawa-bawa kaburnya jiga nu kasurupan? Sabab sieuneun ku jurig hulu, cek palebe bari luak lieuk nempongan Mang Sahli tapi teu kapanggih da poek atuh gero palebe ngageroan. Bang, Mang Sahli ka dieu mah geus aman. Pokna kadenge kunu arai di jero imah tapi kabeh ge tayen wani bijil kalah ngahep-hep ngadedengekeun kaayaan di luar sabab basa aya nu ciciri hilan jeung jejeritan sarerea ge ngadarenge. Ari Mang Sahli tadi teh basa diudag jurig hulu maneh teu kuat deui lompat kalah ka namru bari ngadegdeg sakujur awak baseuh ku kesang napas ngahegak ciga nu tas lompat ribuan meter jajantung ratung tutunggulan. Barang ngadenge nu gegeroan Mang Sahli nguliat lalaunan tuluy nangtung bangun lungse tuur nyorot jod keneh sarta suku meni asa teu napak.
Tapi karena sora palebe maapal harita ge curing hak tuli melong, kapakarangan bari negeskeun palebe. Waktosna sae para mitra sadaya.